أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وإلى حضرة خصوصا نبي الله Hidir عليه السلام Balian bin Malkan وإلى حضرة خصوصا سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره wa ila hadarati khususon Syekh Salim bin Abdullah bin Syad bin Abdullah bin Syamir wa ila hadarati Syekh Nawadi Tanara Banten wa ila hadarati khususon Syekh Khalil Bangkalan Madura wa ila hadarati khususon hadarati Syekh Hasyim Asy'ari wa ila ruhi khususon Kyai Haji Ahmad Baqi radhiyallahu anhum ghafarallahu dzunubahum muslimu fur'ihim bil barakatimul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Itu masalah niat lah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu hiji pasal eta pamisah pasal sahiji. Aniatu ari ngaran niat qasdu syai'in eta neja hiji perkara. Muktaronan bari dibarengan bipilihi kumigawen eta perkara. Mana kancana teh? Wa mahaluha jeung ari tempatna niat alqalbu eta dina hate. Wa talapudu jeung ari ngucapkeunana biha kana itu niat sunatun eta sunat. Wa waktuha jeung ari waktuna niat inda gosli awali juz'in eta nalika ngumbah mimitin hiji juz minal wajhi anu tetep tina beungeut wa tartibu jeung ari ngaran tartib alla yuqaddama eta yen ulah ngaheulakeun udwan kana ngumbah anggota wudu ala udwin kana anggota wudu anu paneuri. Kamari ki musannif beres roes nyarioskeun masalah parudna wudu. Nu mana perlu wudu eta ya genep. Ya hiji niat, kadua ngumbah beungeut, katilu ngumbah leungeun nepi ka sikuna, kaopat ngusap sirah saeutik, kalima ngumbah suku sarta mumuncanganana, kagenep kudu tartib. Satuluina ayeuna pasal nyareoskeun perkara niat. Ari anu disebut niat teh nyaeta nejakna hiji perkara ngamaksud gitu. Ngamaksud migawe kana hiji perkara naon wae eta. Ayana niat eta keur ngabedaan antara pagawean ibadah jeung luar ibadah. Keur ngabedakeun supaya aya perbedaan. Gitu. Soalna saur Kangjeng Rasul dina sapali hadisna Kangjeng Rasul aya hadis meninggalkeun
innamal a'malu biniat. Jadi keur mereskeunana pagawean itu dibarengan ku niat. Sarata hasilna hiji perkara ngajadikeun kasumangetan hiji perkara pagawean jalma itu kembali deui kana pamaksudanana atawa niat. Lamun urang migawe hiji perkara dibarengan ku pamaksudan dibarengan ku niat maka jelas arahna eta pagawean. Lamun mah dina wudu jelas pagaweanna pagawean wudu. Lamun mah teu make niat maka sarua jeung teu wudu lantaran naon ngomah beungeut dan lain wudu wae ngomah beungeut. Oge nu sajana ge osoknya pagawean ngomah beungeut nya kitu dina ngombah leungeun dina ngombah-ngombah nu sajana gitu. Makana ayana niat itu pikeun ngabedaan pagawean khusus jeung nu sajana. Ayana niat jeung supaya hasil atau ngajadikeun kasumangetan keur nu migawena. Makana saur Kanjeng Rasul lamun pemberangkatanana jalma atawa hijrahna jalma karena ilmu maka bakal hasil ilmu. Lamun karena awewe maka hasil awewe. Karena naon itu kumbantung karena niatna. Walaupun pagawean eta sami. Modalena tolabul ilmi, sakolana, ngajina. Masantren sarua masantren eta jalma teh tapi beda niatna mangka hasilna ge bakal beda. Dua jalma keur sakarola sarua sakolana initna sarua kelasna sarua. Setiap asupna sarua itu beda niatna maka bakal beda hasilna gitu. Maka ayana niat itu keur ngabedakeun jeung nu sajana. Ngabedakeun pagawean jeung nu sajana. Jeung ayana niat teh keur ngajadikeun katangtuan. Ikhlas jeung henteuna. Mulaina dina salat aya kalimat lillahi ta'ala itu karena Allah. Jadi bakal berusaha ikhlas sabab di awalna geus aya kalimat karena Allah lillahi ta'ala. Nya kitu dina pagawean nu sajana. Lamun dina ngamaksudana eta pagawean aya karena lillah karena Allah maka bakal berusaha ikhlas teu ngarepkeun nu sajana. Itu kautamaan niatnya. Jadi niatnya nggak maksud dina hate. Kumaha cenah lamun eta niatna paneuri dibandingkeun niatna pangheulana sedengkeun pagaweanana paneuri. Pain tarohal fi'lu al dzalikal qasdi sumia dzalikal qasdul azma. Pain taroha maka lamun paneuri non al fi'lu pahiji pagawean an dzalikal qasdi. Tina itu pasejaan qasdi pamaksudan niat ta paneuri. Enon pagaweanna paneuri niat pangheulana. Sumia maka dingaranan zalika non itu perkara al qasdu pasejaan teh azman nyata ngazam. Gitu. Disebut ngajam. Ayeuna malam minggu enya. Sabtu. Hah? Malam minggu. Ayeuna malam minggu. Geus ngamaksud dina hate urang ngamaksud dina pikiran urang yen poe isukan rek berangkat ka hiji tempat. Tah eta mah lainnya. Non marginal lain niat sabab saur ulama Syekh Nawawi nyarioskeun fain taroha maka lamun pandeuri naon al fi'lu pagaweanana tepan berangkatna macan ya. Berangkatna macan. Paneuri itu anzalika tina anzalikal qasdi tina itu pasejaan
Apa sajaan maksudna mah atos ayeuna malam ayeuna ngamaksud isukan rek datang ka hiji tempat sedangkan migawe nama acan migawe nama paneri sumia dzalikal qasdu azman itu non ada sih oh sumia maka dingaranan dalika itu perkara teh qasdu azman ngajam jadi lamun teu bareng jeung pagawean mah disebutna ngajam ngarencana ngajam teh aya ajam aya ngajam mun dina bahasa mah bahasa ajam arti bahasa ajam teh bahasa luar ti bahasa Arab bahasa Indonesia bahasa ajam made nama Ibrahim kan sanes bahasa Arab Ibrahim gitu mun Ahmad Muhammad bahasa Arab luar teh bahasa Arab itu disebut bahasa ajam luar bangsa Arab aya mengajam sebut teh ngajam ngarencana ngajam teh nya eta mata niat teh kudu bareng muktaronan bipilihi gitu qasdu sain muktaronan bipilihi kudu dibarengan jeung pagawean niat kumaha cenah eta geuning niat puasa ari puasa mati subuh waktu subuh sedangkan niat mati ibadah tarawih gitu. Apa eta kasebutkeun niat atau ngajam cek tadi muktaronan bipilihi anu disebut niat teh kudu muktaronan bipilihi kudu naon ngabarengan jeung migawena karena miga perkara puasana isukan tapi enak urang geus niat kumaha tah lamun kitu tah gerak lamun salat onam salat wudu adus ibaratna karena kalimat mun dina wudu aya kan wa waqtuha inda gusli awali juz'in waktuna niat teh dina nalika ngumbah hiji juz minal wajhi anu tetep tina wajah gitu meniat turu ibaratnya kita cek kamari batas banget teh mana batas banget teh ya ti luhur semet buk jadi ti handap semet tungtung gadot ti geger sama celi dua anak tah eta wilayah banget kan dia tah maka lamun aya buuk digigir di dia disebut cabang eta saur Syekh Jainuddin Abdul Aziz na kitab Fathul Muin kasebutkeun banget kudu kakumbah buuk itu cabang teh cabang turun ke handap godeg patepung godeg jeung godeg disebut jangot eta kudu kakumbah lantaran anggota banget ayeuna dina wudu berarti mimiteun hiji juz naon anu dikumbah kurang pangheulana pangheulana mah naon dina beungeut kita beungeut nah pangheulana dikumbah kurang naon irung apa bibir apa gado apa tarang ya tarang ti luhur makana nih teh pas di dieu ketika lamun ku bahasa Arab nawaitu wudu antara nunna lapad nawaitu sareng antalna leungeun ka dieu kudu pas nawaitu wudu ngan pedah lain ku bahasa nawaitu ngamaksud dina hate lamun nuturkeun dina hate misalkan kan urang sok tanean ge nya nawaitu wudu li rafil hadasil asghar li istibahati salati fardhu lillahi taala gitu nya ka dieu eta mah urang sok kitu nanean heula kan eta mah caniat eta mah itu caniat ieu mah dan niat mah wa mahalu aja eta tempat niat al qalbu dina hate tempat aya dia naon wa talapun jeung anu ngucapkeun lebih akan etuna sunatun eta sunat ngucapkeun berarti niat mah lain waktu nanean cai niat mah tapi di mana di dieu tah lamun dina ieu nawaitu wudu li rafil hadasil asghar li istibati sholati fardhu lillahi taala tah ke ka dieu tah dina hate ngamaksud lain dina hate ngucapkeun niat abdi wudu
Nayat abdi wudu karena rek ngaleungitkeun hadas leutik misalkan gitu karena rek minggawe salat lain eta dina hate tapi nggak maksud ayeuna ge aya urang keur ngadaweung kejaet keur ngadaweung anjeunna ngabayangkeun alam pangalaman baheula manehna keur cicing di Jakarta ibaratna sakotepat sakilat eta pikiran ngabayangkeun Jakarta jalan sakit panjang lamun ditempuh ku waktu meureun kana 3 jam 4 jam lebih ka 5 jam eta jalan ti dieu ka Jakarta tapi nakup maksudna eta hate sakicep langsung nepi langsung kabayang pret tah tempat eta niat di dinya gitu karena teh buka arti lah kudu ka hati ngaji matakan kudu ngaji teh apal disebut kosdu teh naon mun enak nawaitu wudu'a dina hate teh nya niat abdi wudu karena eta mah naon ngahartian bacaan tadi kan tadi kagorolang di dieu nawaitu wudu'a terus nah hate teh dibaca deui eta mah ngahartian lain niat eta mah gitu aya niat mah ngamaksud beda maksud nggak maksud mah sakit ge langsung sakit tuh kalimah nu panjang gitu atau orang maksud dijepake entos tertera tari eta dina pas nyapak tek langsung na teh hadir na teh mata kudu dibimbing hatena teh gitu supaya hadir itu ya teu bisa salah-salah sudah make tanaga ngaji nu kieu nya asa teu puas teh gogorowokan teh aduh duka mati baheula tah itu jadi lamun ngaji henteu gogorowokan asana teh setan teh sang halang-halang gitu mah meledak kan sia ini setan teh laluncat pan gitu nu halangan kana ilmu teh anu nunutan beureun jadi ngop-ngop jadi teu nunutan kali teh sampai dah siapa maksudnya? Jadi anu dimaksud niat teh kosdu maksud nggak maksud neja lain ngahartian kan tadi dia baca jadi nawaitu wudu ali ropil hadasil asgoril istibahati etanya terus pas kana tarang ngahartian itu dibaca ku bahasa urang jadi alih bahasa tadi mah dia bahasa Arab pas eta bener bahasa urang bahasa lain eta mah ngahartian anu dibaca iya ya telin eta tempatnya tina hate telin eta gitu tapi langsung sekilas ngabayangkeun Bandung langsung jalan teh saliwat tadi dinya niat langsung berarti urang maksud rek migawe wudu eta mun salat Allah langsung kumaha salat aya 3 pagawean anu beda patojaiyahnya berbeda-beda hiji lisan ngucapkeun Allahu Akbar kedua tangan diangkat Allah gitu kan dulu naon niatin hati geus pajinjin pan eta antara lisan aja hate tapi sawaktu gitu sawaktu waktuna iraha sapanjangna lapan takbiratul ihram matak di ngaranan takbiratul ihram teh anu asalna halal jadi haram santosna eta pagawean gitu sebut takbiratul ihram santosna migawe eta ka itu teh jadi haram masalah halal teh hese niat teh salares namanya matak kudu apik dina niat teh ngamaksud hate urang teh gitu ngan ku ulama dicontohkeun gambaran niat ditulisnya dilisankeun gitu nawaitu wudu ali ropil hadasil asghar li istibati sholati fardhu lillahi taala terus saya kadia tah ngamaksud dina hate lain ngaharti anu tadi lain itu ngamaksud pagawean urang sesuai anu dibaca tadi ngamaksudna gitu sejak urang rek wudu ngameunangkeun kana salat teh tak gitu katanya tapi ka tukang itu sorak teh gogorowokan teh tapi ka kana ngayam mah kan bae jeung teh lah
haji iya asa kumanya ari ente arik dah satu lepas gitu setannya sangat halang-halangnya gitu dah nah ilmu teh makanya dina niat wudu gitu pas pisan karena iya tek gitu tak langsung begitu teh langsung orang sejak aya pasejan aya pamaksudan kosdu teh nya tek gitu kumaha cenah ajengan ieu mah da niatna teh kusabab ngamaksudna teh pas dina irung ai pas dina tarang poho gitu nane ancai teh mikiran kertaji lah suganan gitu jadi poho nya mikiran kertaji teh mikiran kerjakat eta bulan puasa can boga kertaji can boga kerjakat sehingga dina abdas teh kana niatna jadi blank ai pas dina tarangna teh poho teh ingat pas kana irung ngamaksudna teh sejarah teh pas dina irung gitu teh kakara niat ai dina tarang gede mah henteu berarti muka duanya kumaha cenah lamun kitu maka datangkeun wae pamaksudan eta anu kadua kumbah anu kadua eta jadi kudu pas teh lamun dina adus kumaha inda gosli awali juz'in minal badan mimitina ngumbah hiji juz gitu nah anu tetep tina badan ayo urang misalkan rek adus cai dikocorkeun ka dieu tah pas ieu gitu kumaha cenah lamun ngumbah teh pan sok sirah mah paneri langsung nata ieu tak kewe ka dieu pas niat tadi pas sejaan kumaha cenah lamun adus teh di balong katanya pan tadi sieu kan di balong ujug jebur pokona kalimatna inda gosli awali juz'in minaban mimitina ngumbah badan berarti lamun di balong pas luncat pas suku mana suku kena cai didinya tangga maksudnya pan mimitina juz badan ente mimitina mina rosi sugan tina sirah eta meureun kudu nutug kana mun di balong teh da kudu sirah heula cenah meureun atuh nutug luncat ke balong gitu. Eta dina niat teh gitu. Jadi hasilna hiji perkara itu gumantung kana nih niat. Pamaksudanana naon ieu pamaksudanana teh? Eta. Ngaji sarua ngaji sakola sarua sakola tolabul ilmi sarua tolabul ilmi tapi urusan hate moal sarua ayeuna ngariung di dieu ruangan sakieu leutik gitu kan tapi hate mah pabol itu mah sarua moal ege tanu bakal ngahasilkeun hiji perkara gumantung kana nih niat maksudna naon Madai kamari anu dicarioskeun misalkan tolabul ilmi sakola ya Ki Ahmad sakola jeung Ki Jayed babarengan ti kelas hiji babarengan Ki Ahmad nganiatan sakola teh hayang menang ijazah hayang babari gawe ai Ki Jayed ngamaksud sakola teh hayang naon ieu mah nyeparkeun kawajiban tolabul ilmi diparentah ku Allah gitu sakola barang itu iya tapi kayak begitu bini mana geus lulus hasilnya bakal beda gitu. Sur Kangjeng Rasul bahkan Imam Ghazali dina salah satu kitabna kitab Bidayah lamun paniatan orang tolabul ilmi karena urusan dunia maka eta jama beri menghancurkan agama coba mungkin di mana hasil ilmu mau mentingkan agama mau ngutamakan agama bakal hare-hare rek maju rek mundur tentang agama itu mau diperhatikan penting orang mah boga duit penting nama gawe gitu penting nama gawe lantaran naon diajar sekolah nage ti awal diajar cita-cita nage karena gawe mata sekolah
Itu ya segala rupa perkara orang pamaksudna naon pamaksud sakola teh. Tak dina ngucapkeunana katanya udah beres ya. Niat puasa kumaha niat puasa sedangkan niat puasa mah teu bareng jeung pagawean gitu. Pan niatnya cek saur saya Nawawi tah pain taruh halfi lu anzalikal qasdi itunya sumi zalikal qasdul azma la niatan. Pain taroha maka lamun panderi naon altilu pagaweanana anzalika tina itu perkara alqasdu ka maksud karena pagawean sumia maka dingarana anzalika itu perkara teh alqasdu azman pasejaan ngamaksud kana ngajam la niatan lain niat ngaranna gitu eta mah. Sedangkan puasa nama engke sahur naon subuh. Waktu puasa mimiti puasa teh waktu subuh. Lain adan subuh lain ya. Bisi adan subuh mah berapa hari nya beda 3 menit 4 menitnya ulah kena waktu subuh. Mimiti puasa teh. Geuning aya imsak. Imsak mah keur taki-taki. Waspada lampu kuning. Imsak teh. Ya teh waspada, mata keur imsak mah meunang keneh teu naon kan kade we ka bolok sukan. Eta. Aya sugan teh geus imsak kana. Sugan teh can imsak baru udah ngong teh ada. Geus teh jadi eta puasana teh. Kapal geunya. Eta kan wajib qada eta. Tapi jangan keur kaosna puasa. Wajib qada. Adan udah gan. Efek teh adan teh leuwih 3 menit dina waktu subuhna. Depan heuri 3 menit. Berarti keur nyot eta teh geus waktu subuh berarti. Dan adan ge paneuri. Nah, maka manfaat gede ayana imsak teh. Kumaha cenah teh eta niat puasa tah. Ya sedengkeun niat puasana biasa diucapkeun tos tarawih. Kumaha cara lamun kitu? Sambil puasanya. Ya sedengkeun lamun ningal tina keterangan Syekh Nawawi pain tarohal fi'lu anzalikal qasdi sumi anzalikal qasdu azamala niatan katanya lamun mah pagawean eta non lapa pasejaan eta pagawean paneuri sejang pasejana pangheulana itu teh kasebutkeun niat kasebutna aja la niatan lain niat cenah eta sedangkan bulan urang mun puasa kitu urang sok ngucapkeun eta kitu terus tarawih puasa can. Can. Puasana teh iraha. Subuh. Waktu subuh. Lain adan subuh lain. Waktu subuh. Misalkan teh waktu subuh teh jam 4:20. Kadangkala adan mah jam 4:23 tah ada nama. Bedanya. Jam 4:25 kadang-kadang adan. Maka tina waktu subuh. Mada buka lain adan maghrib lain waktu maghrib waktu nunungwanu adan itu can adan keneh tapi geus waktuna hanya habak teh geus waktuna mah beuting nu adan teh muriang ada nu adan teh beuting muriang beuting ka mana ingin heula nu adan naon heula habak we nah dalin adan maghrib buka puasa waktu maghrib. Tadi dina perkawis niat balik dia niat puasa kumaha tah Sobi apakah eta kasebut ngajam apa niat itu berlaku karena puasa tiba heula da kitu tiba heula teh naik tos taraweh niat niat puasa kecuali nu teu taraweh berpoho kana puasa. Gitu. Emang tarawih tengah puting dia mah tarawihnya jam 2, jam 3, tarawihnya jam 1 pasti niat. Ieu mah poho misalkan gitu. Poho.
Iya mah niat tas taraweh jam sabar jam 8 atau setengah 8 bubar taraweh langsung niat puasa. Sedangkan puasa nage acan. Apakah itu ngajam atau niat puasa ya tadi dinya? Pak bari ngaleut Pak. Nuhun mangga. Enggak. Meh tarik rawokna. Dan anak mah lompatan. Tarik. Aya kemarin teh aya nu ngintun ya peuyeum digoreng kan teh. Eta ngintuna kamari teh tabu 11. Tapi ente langsung dipura ente. Entah ada teh wangi ngintuna kamari oyah ieu. Oh, Tabu 11 beres ngaos. sugan teh 11 siang. Beres ngawas anu ngintun peuyeum alah simpenna ceng teh. Orang goreng. Kumaha ta eta? Kira-kira kumaha eta? Oh. Nya pan kieu wede ya. Niat teh kudu bareng jeung pagawe muktaronan dipilihi gitu nya. Qasdu sayin muktaronan dipilihi niat teh. Nejana hiji perkara bari dibarengan ku pagawean, migawean eta perkara. Kan? Balikan deui. Anu disebut niat, aniatu qasdu sayin muktaronan dipilihi. Anu disebut niat teh nejana. Ngamaksud atuh nejana nya. Ngamaksudna migawe hiji perkara bareng jeung pagaweanana. Itu. Ai puasa kumaha? ngajam berarti. Oh. Lamun ningat tina keterangan Syekh Nawawi Al-Bantani, lamun niat nanti heula pagaweana paneuri disebut ngajam. Lain niatan cenah lain niat. Ayeuna puasa kumaha eta? Ngajam. Oh. Enak misalkan ya. Meureun eta mah ngajam, sabab sumber ti Syekh Nawawi kitu lamun pagaweana paneuri nya niatna ti heula. Niat heula ke pagawean eta mah lain niat ngajam. Eta puasa kumaha? Lamun mah eta kasebut ngajam kunaon guru-guru baheula teh merenahkeun. Para ustad, para kiai teh ngabejaan. Pas sahur, pas subuh teh urang teh kudu ngamaksud kana puasa sabab niat teh bumpat muktaronan dipilih di. Sok aya ngabejaan teh ajengan. Lan? Ajengan guru-guru baheula entos niat mah dina tos tarawih. Nah, baheula di Bogor pesantren. Eta. Niat mah kitu erek eta. Tos tarawih. Begitu rek subuh misalkan imsak sugan kan kur kieu hungkul kade niat bisi poho cenah kitu ajengan paling ge. Berarti ngajam. Arti itu bahasana. Bahasana karti itu. Nah, orang liar heula. Sekarolot dia. Aya ila. Aya ila teh nya ila teh teu aya teh ila. Kenal dia. Enak kieu. Niat teh nya qasdu sayin muktaronan dipilihi ngamaksudna hiji perkara bareng jeung nah dibarengan jeung mimiti pagawean dipilih jeung pagawean katanya. Niat. Ayeuna ieu puasa. Sedengkeun puasa mah niatna ti heula puasana paneuri. Nah, lamun menurutkeun Syekh Nawawi eta lain niat. Ngajam. Nah, eta lain niat. Cenah kitu nya lamun nurutkeun ieu Syekh Nawawi dina masalah niat ieu. Lamun eta lain niat, lamun eta salah karena ngamaksud eta niat nu tadi teh ya barnya nah ajengan-ajengan ti baheula teu ngabejaan. Dan nyontokeun lagi ajengan-ajengan guru-guru teh niat puasa daripada tarawih.
Hah? Ngerti teh? Ngerti teh? Berarti kumaha tadi dinya? Lamun mah eta pagawean salah, ya fokus kanu ieu pain tarohal pilu anzalikal qasdi sumya zalikal qasdu azman la niatan eta fokus kadinya gitu. Berarti dosa tah guru-guru baheula teu ngabejaan. Hah? Berarti loba kodoaneun tah nya ge tamat. Ngerti teh? Berarti kumaha dimenangkeun dina puasa mah gitu. Nah cenah ieu atuh Syekh Nawawi dengan pain tarohal pilu ieu kudu dibarengan. Eta lamun pangheulana niat pagaweana paneuri eta mah lain niat. Kapan dia mah dina nyaritakeun ge masalah wudu. Ngerti? Nya lamun mah itu teh lain niat, salah niat puasa model kitu. Berarti dosa unggul tah. Kodoaneun sabaraha tahun tah puasa. Dan rata-rata hampir sadayana niat puasa itu pada taraweh. Gitu. Cok pada taraweh wae. Pas rek subuh mah teu inget kana niat puasa. Da boga rasa antos teh. Ingat kana ngamaksud puasa. Lamun mah eta pagawean teu kasebut diri kana niat, berarti puasa urang teh salah. Loba kodoaneun bersarila puasa teh. Nah ajengan teu ngabejaan. Kitu nya. Tidak letik misalnya niat puasa teh kudu pas rek subuh beres imsak ngamaksud gitu sabab niat teh qasdusen muktaronan bipilih teu. Khusus muktaronan bipilih mah tempatna dina 3 perkara. Nu dikhususkeun teh wudu, adus, jeung naon? Salat. Matak sebagian nyarioskeun dimenangkeun lantaran naon pangna saur oge begitu imsak di dinya urang ngamaksud di dinya teh puasa teh. Imsak nungguan subuh urang geus ngamaksud di dinya teh dan hate teh hadir urang puasa isuk. Di dinya teh geus niat sabenerna mah eta teh. Ti awal taraweh, tos taraweh witir terus niat itu ya terus sare naon teh gitu terus isuk-isuk teh subuh janare teh sahur. Terus sahur diri bisi kaburu imsak terus imsak nungguan subuh. Tah dina antara imsak jeung nungguan subuh kita urang teh udah harita geus hadir rek puasa isuk teh. Nya. Itu teh niat eta teh sabenerna mah gitu. Najan henteu di naon? Najan teu diucapkeun, najan pan tempatna niat mah dina hate. Moal lain poho sugan rek subuh. Poho kena puasa isuk mah. Ditungguan imsak, geus itu ya ingat. Hate hadir, maksud rek puasa. Najan teu nawa itu sauma godin gitu nya dan entos eta. Eta. Sok pada tos imsak pasti ingat rek puasa isuk. Begitu ngong subuh ingat orang rek salat subuh berpuasa isuk. Maksud dina hate mata qasdu. Eta. Nah cenah geuningan eta dina diucapkeun. Nawaitu usolli farada subhi. Katanya atau usolli farada dhuhri. Atau nawaitu gusla. Gitu. Lirofil hadasil akbari. Itu kan ada. Atanya tuh nawaitu wudu alirofil asgori. Rafil hadasil asgori niat abdi wudu karena ngalengetin hadas letik atau adus karena waitu gusla lirofil hadasil akbari niat abdi adus karena ngalengetin hadas gede. Tah anu sok diucap-ucapkeun nepi ka kareungeun ku urang eta masuk wajibna nu mana dina made salat ya
Misalkan salat kiamat, salat subuh, atau salat maghrib, manehna kedatang ke tempat salat terus maksud karena salat niat salat ngagorolang dina lisana usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kiblati makmuman adaan makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar. Kalimat usolli fardhu subhi na eta teh sunat. Itu niatnya di mana? Di napas takbiratul ihram. Sapanjang maca takbiratul ihram maka idinya tempatna niat. Allahu akbar sakedeung berarti waktu takbiratul ihram berarti waktu niatnya saeutik. Allah lillah. Ade tong ngarengap. Can beunang keneh wae ye, posdu teh. Allah, sedangkan minimal 3 perkara anu wajibna dina salat mah. Hiji kalimat usolli mangamaksud kana salatna. Katanya. Kadua apa kalimat farduna. Katilu naon? Ngaran salatna. Kalimat usolli pasejaan kana salat pikeun ngabedaan antara salat jeung luar salat. Kalimat ayana fardu na pikeun ngabedaan antara sunat jeung wajib. Ngaran salatna duhur asar pikeun ngabedaan ngaran salatna asar maghrib isana. Gitu. Maka dina salat fardu wajib tah. Tilu minimalna aya mustaqbilal kiblati mah sunat eta mah. Nya. Kudu hadir tadi dina hate eta salat mah. Lamun keur Jumaah opat. Nah ya, mun keur Jumaah ya, urang sholat Jumaah dina lisan usolli fardhu jum'ati rakaataini mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Allah tah ketika takbiratul ihram wajib ngahadirkeun ngamaksud kana sholat kalimat farduna terus ngaran sholat Jumat terus makmuman. Kalimat makmuman teh dina hate teh wajib dihadirkeun, lamun teu dihadirkeun dina hate teh jadi jumahareuna ge. Nah, make teh jadi pan Jumaah mah wajib berjamaah. Sedangkan urang dina hate teu nganiatan berjamaah, teu hadirkeun niat berjamaah. Nah, lamun si imam teu nganiatan jadi imamna, bangkar eta kabeh tah. Gitu ilmunya. Hate tah. Mata kudu ngaji kayak gitu. Ya, wow. Di rutinan sok resep beladau. Nangis kumaha tuh? Salah masalah. Makanya salah di PPN nya. Karena ya. Jangan dina salat Jumaah mah lamun orang jadi makmum kalimat makmuman teh kudu hadir dina hate teh. Pas ngangkatkeun dua dampal panangan, nah di depan waktu-waktu niat teh kana salat Jumaah nya salat mah. Opat perkara minimalna, kurang teh opat teh sah. Hiji pasejaan kana salat anu di bahasa Arabkeun usolli. Kadua kalimat fardu. Pikeun ngabedaan sunat jeung fardunya, wajib. Tilu ngaran Jumaah, pikeun ngabedaan salat Jumaah duhur asar atawa salat naon, ngaran salat. Terus kaopat kalimat makmuman lamun jadi makmum, lamun jadi imam kalimat imaman wajib hadir. Naon sababna wajib ku sabab salat Jumaah wajib bari berjamaah. Lamun mah urang salat Jumaah tengah hadirkeun paniatan bari ngamakmum sarua wejeung teu nekadkeun wajib berjamaah. Berarti najan babarengan pan eta bareng cenah berjamaah jeung batur mimiti usolli takbiratul ihram bareng jeung batur terus ayeuna ruku sujudna bubarna bareng jeung batur itu ieu nya pagaweana mah tapi dina niatna urang teu make berjamaah sarua jeung salat Jumaahna teu bari berjamaah pan aya cenah dina lisan eta geuning mimitina makmuman nepi ka ngageleger itu pan eta mah da lain tempat niat
ke tempat niatna waktuna dina waktu takbiratul ihram, maka dina waktu takbiratul ihram wajib ngahadirkeun kalimat makmuman. Gitu. Ketika imam teu nekatkeun masalah jadi imamna, imaman bangkar kabeh eta jemaahna. Tapi membalikan diri. Hah? Balikan diri kehendak niat di. Nya teu naon kitu sok we. Cenah mantep dan can beunang keneh we. Tingkah mana lompatna. Nah mun hese wayana tarang ngurus hate jadi we leungit we gitu. Mun sok urus hate mah beunang gitu. Begitu Allah langsung. Nah hate teh hadir pasejan urang. Ya lamun mah ayeuna imam Jumaah teh teu apaleun masalahnya. Bangkar kabeh. mata kudu aya ilmuan ge gitu. Tong asal-asalan. Kumaha mun dina wudu, dina adus? Gitu. Dina adus, dina wudu beda jeung dina salat. Aya dina salat mah leungeun diangkat, lisan ngucapkeun takbir, hate nganiatan. Komo lamun nepi ka ditambahan deui mah itu pagawean wajibna unggul. Komo lamun ditambahan ketika orang takbiratul nekatkeun segala rupa perkara anu mata ngaruksak kana salat itu haram. Maka dibatasi ku takbiratul ihram. Aduh. Urang mah mampu. Mata minimal jatuhnya kahusuan sholat cukup dina niat gitu. Lain sholat cukup ku niat, tapi kahusuan sholat cukup dina waktu niat. Lantaran naon sakabehna sholat urang mau bisa husu, minimalna urang dina niat teh husu teh perketkeun eta mah wayahna kudu maksakeun dina niat kudu nyaan lah nyamun bisa mah sakabehna nya. Tapi ada orang mah jelema model kieu mau bisa usul kabeh. Itu minimal dina niat tah. Gitu. Paneta teh can ngangkatkeun anak, can takbir ngartikeun takbir itu ya wah loba tah pagawean hate teh. Gitu. Sapanjangna takbiratul ihram teh. Mun takbiratul ihram teh Allahu Akbar. Ini sakit tuh we waktuna teh. Ulah di dia nggak Allahu Akbar, hati-hati masih kene nganiatan. Neangan kene hati teh ka mana ieu? Eta. Mentak dialajar ngurus hati, merhatikan hati, diajak kumaha-kumaha aya hati supaya bari beunang pagawean-pagawean hati teh. Gitu. Ari dina ieu mah dina wudu henteu bangga-bangga teuing. Naon teu bangga? Patokanna mah nu penting mah ngamaksud hate pas kana ieu kitu hungkul. Ngamaksud kana wudu pas kana tarang. Tek. Gitu. Ngamaksud kana wudu begitu aya sir dina sir urang teh nasir teh nya. Ngamaksud gitu. Sajorela gitu tek. Gitu. Niat abdi wudu pikeun ngameunangkeun salat lah salewat eta sa cepet eta teh. Begitu. Ketika andalna ieu geus ka dieu pas irung beunangna teh wayahna nu kadua ku teu beunang wae wayahna tuluy ya 1000 kali sudah beunang wae wah teu beunang was-was teh nya sakaya nu penyakit was-was lamun dibalong mah geunah nongeng we dibalong obdos minggus jibruk dorong ku jubarga sok cager cenah kitu cenah ieu mah. Nah, gitu nya. Jadi sing nyaan ya teh. Ulah nepi ka asal-asalan gitu. Nyatanya. Wa tartibu jeung ari ngaran tartib ala yuqaddama eta yen ulah ngaheulakeun.
jalma udwan kana ngumbah anggota ala udwin kana anggota anu baris dikumbah paneuri. Geus kata lalar atuh meureunna teh kudu dilogatan, kata lalar. Teh lupoe nalar sabina teh. Sapoe ge. Pan ayeuna mah loba ku HP teh ya. Nalar sabina. Sabulan tuh 4 kitab kata lalar teh mah saminggu teh. Kana rumah sabelet. Jadi sabulan. 4 kitab sabulan eta teh kasep jalma belat teh. Namun sabulan teh kata lalar leuwih ti belat berarti nya. Gitu. Alar sabina. Tah anu disebut tartib nyadana ulah ngaheulakeun ngumah anggota anu baris dikumbah ti paneuri. Kumaha lamun teu tartib? Bisa. Sur Kangjeng Rasul cenanya. Anahu naon sanyana Kangjeng Nabi tawadoa eta wudu Kangjeng Nabi ila muratiban. Angin halna bari tartib. Wali annahu yang karena sanyana Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam Olah atas ngadauh bada antawal doa dina sabada wudu Kangjeng Daimur muratiban halna tartib hadal wudu ada ya wudu eta wudu layak balullahu mual narima sa'allah Gusti Allah salata kana salat naji jama ila bihi angin kalawan wudu heula. Berarti lamun wuduna teu beres salatna ge teu beres mata kudu nyanda jaruna mulai kudu tartib kudu beres. Jadi tartib kumaha posisina urang di wuduna urang wudu utara wudu bari teuleum mah. Mun wudu bari teuleum make tartib teu? Untuk. Nah make henteu. Meureunna fardu wuduna keur 5. Hah? Sedangkan fardu wudu teh 6. Ya wudu bari teuleum. Kumaha tah? Biasa. Ayeuna urang mode di nagrog mah bandanya di balongnya. Di tengah balong teh aya batu, paragi guyang mun mani teh kana batu langsung di tengah kulah teh. Da isina ieu nama belah sisina mah luar batuan mah ledau kan lumpur di mana batu, cicing na batu. Teuleum lah tinggal nincak batu kan kitu teh. Heuh bari ngeueum. Make tartib. Oh, belajar mikir lah. Bayangkeun urang wudu bari ngeueum, make tartib teu? Anger we, tartib. Niatannya. Pan eta cenah geus kacayan sukuna. Kumaha cenah eta? Begitu urang ngeueum, mandi misalkan eta bari ngeueum wuduna. Ngeueum nya. Terus wudu kakarek Allahumma fadzadaya ge kokosok tangannya atau alhamdulillah di jalma tahuron ge suku geus kabasihan pan. Itu ieu eta kumaha? Da teu ngamaksud wudu suku mah eta mah. Pan suku mah teu lain ngamaksud wudu. Candi. Dan can ngamaksud kana ngubah suku. Jadinya mah eta nganger. Urang biasa sakumaha mistina beres ceuli meureunnan. Terus kumaha suku? Diusikeun hungkul suku mah. Satu tanda keur dikumbah. Gitu. Tong dicicingkeun. Cicing we, geus ada suku mah geus basa ieu. Tapi mun ieu mengguyang dijebur. Tuluy Di jero cai wudu tapi sirama di luhur kene dengan atuh tambang. pan tadi caritakeun eta.
Jadi asal diusikeun we. Kumaha beungeut ban kikir. Nya anger gitu nya pas niatna di dieu nya tah nu kudu mantep nama. Eta. Kumaha wuduna nu parotong ya leungeunnan. Tadi wuduan bae eta. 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 Jadi wudu teh eta. Bikin ngamenangkeun salat maulid tarima cenah salatna ge nya tanpa wudu mah. Eta kudu wudu heula. Mata diajaru abdas ya. Diajar abdas teh sing nyantong tong kokocepatan tong gancang-gancang ting dirasakeun. Waktu ngumah beungeut dirasakeun, ayeuna tina niatna ngumah ieu diian heula ieu nya dikorowekan heula bisa nu ngalangan ka dina syaratna wudu teh ulah aya perkara barang nu matak ngahalangan teh nya bisa aya minyak atau aya perkara nu matak ngarobahkeun kana cai itu teh kudu api, kudu tadi kosokan heula, bisa aya oli, bisa aya naon kumaha we gitu tah. Gitu. Mantak dina wudu kan sunat ya teh leungeun teh dikituan tah si leungeun teh sunat. Terus ayeuna urang kekemu masalah muter-muterna baham cai dina baham eta mah nepi ka wok gitu rasa. Eta mah taya pasunatan senasar Abdul Aziz mah batul moennya daya murahkeunana gitu tah. Aya. Terus ayeuna kekemu matak dina wudu pan mun aya susur nyusur heula nawaitu siwak sunatan lillahi taala itu nyusur heula wudu teh ayeuna urang ngomongin sreuk cai kana irung sebut al intisaku kade burang dina keur puasa mah tong jero-jero teuing tong tarik-tarik teuing lamun teu beurang bisi mata kabatalkeun kana puasa sing apik nyari tipe teuing mah teu naon asa ulah kabeke kana kebesekan we kitu bakat ketarik nepi ka beresekan kalimat al intisaku teh kan ngusap irung teh nya al intisaku lain supaya antal aja nah unggul alusna mah diingsrek disingsringkeun saeutik ingsrek saeutik tong loba teh ingsrek da komo nepi ka alus sama diisep gitu tah bangsa kokotor kekebul anu aya dina bulu irung teh barang rijil bebersih itu pan kudu nama di kitu tah alusna urang mah kitu we tapi ingsrek saeutik singringkeun ingsrek saeutik singringkeun itu sunat mantap kalimatnya kali intisaku gitu. Bulan puasa masalah antel kan yang irung lain nu nyungcungna ieu nu dikumah teh dikieuan lain kajero saeutik eta bulan puasa mah kada mulai bulan puasa make sesengetan tengah atas tengah poe makruh pan bau cenah cek urang bau teh kasturi cek kalau mah teh bauna mun puasa mah itu ada tengah poe teh dol telor ka dieu teh ka disemprotan ulah rek ngabuburit ces gitu ulah ya makruh gitu ayeuna leungeun ngumpulina dina niatna pan kudu diberesan eta teh jeung pasunatan teh kumaha beungeut kumaha leungeun mun aya janggotan panjang sunat kitu tah janggotan panjang gitu dikituan tah sunat nyara pasunatan itu ngomahna teh kitu tah sunat itu kumaha bu kana penting masirah penting masa nyerap ke sunat kabeh gitu mun ponok kebutkeun kamari ini kan tak diajar gitu enang ngumah leungeun cai teh nyurulung gitu keun make tanaga da kalimat teh ngumbah gitu karena sing arabiknya kuduna sing arabik ulah geragas gedebuk jeung ulah koret kana cai teh mending saeutik cai loba oge nyarelek dah gitu terus eta ngumah suku ngumah ceuli tang bade ngumah ceuli lain kikieuan ngumah ceuli tapi curug caian lep gitu kan ka dieu lep potelkeun ka tukang sikat ku jempol gitu ngumah ceuli teh jual kumaha ngumah ceuli nya sok kumaha iya kan dia asupkeun heula ka jero tah ka dieu tilepkeun lep kaluhur hareup nuturkeun leplok ieu terus ka tukang lep terus sejempolna jempol gitu disikat kena tukang gitu karut
lain kikieuan. Tapi kadadas oge teu beres. Udah sunat ieu walaupun sunat kudu beres we. Sabab naon ieu ceuli teh loba dosana ngarengekeun teh para rugu, sogaan marurag atuh. Nah kitu ngomah ceuli teh. Enak ngomah Celina nilep. enak ngomah ceuli gituan hayo. Jadi nu tukang anu baseunna teh lepat-lepet ieu henteu. Kan wae sunat oge wajib urang ieu ngaraksana. Mesti ngaraksa sok sanajan eta ceuli sunat. Gitu. Kumaha cenah ieu mah buah daun celian bolong ge mah jiga hayam atong di kumaha teh colokeun gitu. Bolong mah gitu. Pan kitu cenah lamun buah daun celian nganauk lamun aya daun celian ajuru gitu. Cenah gitu. Eta kudu apik kitu teh ngomah ceuli kitu nya. Lepat-lepetna ceuli teh kudu beunang eta teh. Ulah asal kitu we asal dikumahan. Atuh. Ada sunat iya cenah. Ulah sok sadari sunat ulah dienteng-enteng. Ulah ngarendahkeun kana pasunatan. Justru utamakeun sunat kayak kitu eta. Kitu nya dina abdas. Dina ngomah suku. Dunya tos beres terus ngadoa bari tangah ngadoa teh kaluhur kitu tah. Itu beres Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni min mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Beres bari ngalengkah teh bari maca surat inna anzalna. Entong dielap ci wudu teh keur sakocor-ngocorna. Jadi teratur make wudu loba teuing ulah. Wah da cek keterangan lamun urang abdas sakecelak-kecelakna murag cai abdas tina badan urang tina anggota wudu maka dosa itu teh marurag rek loba sirah bebeskeun kana kocoran menika bucis ulah gitu-gitu teh kalau leuwih Allah teresepeun kana kalau leuwih biasa we kan urang ulah dielap gitu sangucur-ngucurna tah ngucurna kecelakaan-kecelakaan eta dosa-dosa urang teh milu murag gitu. Sangucur-ngucurna we tak sing beres abdas teh ngadoa bari tangah nempok ka langit cenah eupan kahalangan ku genteng langit teh katempo kitu nya maksudna nempok ka langit lain langit teh kudu katempo tapi dina pada gambareun tangah gitu lamun kudu katingali mah eta kumaha anu teh nenyo meureun kitu nya dipolotot-polotot kitu nya dan maksudna mah tangah gitu gitu. Nah dinanya sabada wudu terus maca inna anzalna teh. Ya dan abdi jadi si diajar apiknya. Ini teh kokocok ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah terus aja gitu. Alhamdulillahilladzi ja'al ma'a tahuron gitu kan. Mereka Allahumma farjadaya anu mah kocok mana mabuk dan harim syari wal basari tanya itu doa eta teh naon eta mah ata apa entos urang mah eta nu wajibna we misalkan kan anu biasa misalkan terus ayeuna hamdul jalma tawuron terus sapirung nah teh sahadat itu we pas itu niat saya teh mabungan kemaleungeun beri syahadat gitu we eta ayeuna kita beri syahadat gitu rapi sabab non orang rek salat ya orang rek salat rek ketemu misalkan yang Allah batin orang rek sakadaek itu ada yang harus konversi amun niat sareng doa sareng suluna ngumpul naon kira naon niat dibacana ayo modelna doa nya teu naon jadi baca tenan naon syahadat we eta supaya jadi saksi pan kita teh harurung cenah si anggota wudu teh hurung teh lamun jalma nu dawa wudu ya urang dawa wudu batal wudu deui hayang gitu ngek wudu deui ujug peladak seungit misalkan oh ingetin urang ya wudu deui ayeuna hayang ke wudu deui itu wudu deui dah tina sapori-pori ieu kecelakaan dosa teh marurag tuluy dosa-dosa leutik urang teh tuluy ye marurag
jeung tina pori-pori ieu teh diekeun naon biji-biji cahaya cenah eta teh engke teh di akhirat teh bakal ketemu ku malaikat cenah ari itu makhluk naon malaikat lain pas itu mah teh maneh naon cenah gitu jelema cenah kuring mah eta cenah mereka cahaya burung-burung teh gitu sabab naon dawam wudu memeh salat memeh waktu salat maksudna wudu memeh waktu salat teh sok dawam wudu gitu urang mah kan rek salat teh hungkul coba kurang wudu alus mah gitu jeung nih tina sapore-pore teh muncul malaikat nan anu ya energi ilahiyah keur ngajaga lawang-lawang setan masuk ke diri urang. Enak model nu diteluh make jeung aya paku. Aya jalan mana geura eta? Tah lamun ku wudu mah kahalangan teh. Jalan-jalan eta teh katutup jalan-jalan setan teh. Ku wudu mah. Da kudu rajin. Dawam wudu. Jeung satapak-tapak urang teh didoakeun ku para malaikat nu wudu. Malaikat rahmat teh marengan orang boga wudu mah dijaga diraksa eta anak kudu nyaan gitu tapi teh heula minimal naon entong naon entong sakadaek mana dina wuduna cek tadi aya tartib nyusun timimiti nepi ka beres wudu teh bebersih jadi ulah nepi ka hiji perkara dina eta wudu dianggap enteng ulah nekadkeun nu fardu kana sunat aya mending keneh nekadkeun nu sunat kana fardu jadi wajib jadi mesti eta teh teu wani ninggalkeun lamun ngenteng-ngenteng tina wajib kana sunat eta geus ngarendahkeun nyepelekeun kafarduan kudu apik katanya kudu nyaan gitu orang nikmat dah ngumbah ge dina ngumbah teh bari make rasa urang teh dirasakeun gitu anu kudu make tanaga naon wae ngumbah banget ngumbah leungeun ngumbah suku eta kudu make tanaga kudu nyaan pagosokna teh kitu tah nah cenah make jeung kudu make tanaga paling kalimat teh ngumbah nari sirah cenah kumaha sirah mangusap itu beda prakanana antara ngumbah jeung ngusap beda ngumbah mah jadi aya tanaga nah cenah eta bahasana ngumbah kusabab dina Al-Qur'an itu ngumbah matak dikumbah ge berarti meureun loba dosa teh dinya gitu sabab kan aya sapalihna ulama nyarioskeun nah anu dikumbahna eta ari anu bijil tina bujur anu dikumbah beungeut leungeun suku sadegeuna boga dosana bujur hitut sada gitu eta dokter ninganan aya nyeri sirah nu disuntik bujur ayo katanya bujur aya sapalihna riwayat ulama ieu pangna leungeun beungeut sirah jeung suku 4 perkara idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum arjulakum ila kabain mal kabain nah kusabab kapungkur cenah Nabi Allah Adam alaihi salam waktu kagoda ku setan nuang bahwali anggota tubuh eta sadayana anu migawena eta model ayeuna nu ngarongkongna kana buah kholdi mimiti nempo neuteupna buah kholdi anu dicaramu Gusti Allah teh nya da pangheulana anu ditempo teh naon beungeut pan kamari oge jeung beungeut urang pangheulana memeh naon-naon itu ya memeh migawe dosa leungeun memeh sukuman beungeut heula lewat naon lewat panon roina hate jeung pikiran nepi kalumpat kana panon kadang tina panon heula lumpat kana hate jeung pikiran anggota beungeut eta sadayana terus nepi ka anggota lisana leungeunna ngarongkong
gitu kan sirahna milu mikiran kumaha carana ya terus sukuna ngalengkahkeun kana dimaksud itu makana opat perkara eta tempat-tempat badan maksiat dohir gitu pampang nama dina beungeut tah aya panon aya naon deui aya bibir irung maksiat irung kumaha maksiat irungnya manya ngamuan pogo ceuli mah gitu kan ngarengekeun ngomongkeun goreng batur ngarengekeun itu ya kuduna ngarengekeun teh matak eling ka Allah anu direngekeun ana hade nya hade gitu nya lain masalah goreng nu direngekeunana terus dampak ka urang dijadikan suatu kehadean jadi eling ka Allah. Nah itu kedah teh kitu. Panon urang ningali nu katingali ku urang, anu ditinggalina alus, teu ngajadikeun maksiat, teu ngajadikeun dosa. Ditingali ku urang naga jadi eling kana diri urang ka Allah gitu. Jadi zikir. Ena leungeun gitu makana kudu dikumbah teh gitu. Opat perkara eta teh. Gitu. Sedangkan kan sadayana ge engge teh bakal jadi saksi sakaki gitu kayaknya. Nah itu. Maka dikumbah di dunia kena dibersihan. Bagsilu wujuhakum gitu. Kumbah banget banget na dikumbah dibersihkan sabab naon loba dosa-dosa tina beungeut komo bibir urang komo panon urang terus leungeun urang loba dosa-dosa tina leungeun urang naon leungeun urang nyokot naon we kudu nama ngagerakkeun hiji benda gerakna leungeun urang teh jadikeun eling ka Allah sagala rupa perkara anu digerakkeun ku urang tangan urang ka mana nya leungeun hate teh jadi eling ka Gusti kitu kudu nama gitu. Nah kudu nama gitu sakurang dapat apalnya suka teh teu kitu cenah kitu nya narima we dosa sama kan aku abdas eta teh tuh ayeuna ngusap sirah diusap pikiran orang teh dosa unggul kan mikir-mikir perkara hal dunia anu jadi tolak ukur urusan urang jeung urang ka dunia lain masalah ibadahna karakah kabitaku gaji gede kabitaku martabatna luhur pangkat derajat jabatan itu padahal mah eta teh tengah jadikan jaminan suatu kenikmatan eta aya anu kitu gitu. Pikiran orang nepi ka mikirkeun perkara kumaha cenah lamun mikirkeun masalah rumah tangga eta bingung tengah peuting jumplang jempling ku sabab naon ya bingung mikiran pagawean mikiran pausahan coba bulan puasa mikiran keur tajil coba mikiran urang erek naon rek lebaran meuli baju can jaker jakat keur itu ieu nepi ka ngahulang mikir tengah peuting kopi beak 2 gelas rokok beak 2 bungkus gitu hasilna naon kopi beak 2 gelas ku mikir kita tanya kumaha cenah teh lamun mikirna gitu lamun mah jalma nu ke rumah tangga boga anak jeung pamajikan mikir-mikir nepi ka dieu nya pikeun nganafkahan anak pamajikan pikeun ngahirup-hirup rumah tanggana maka satungtung mikirna eta tengah peuting rokok beak 2 bungkus kopi beak 2 bokong dosa oge murah gitu teh anu rumah tangga mata gerak kawin saya ame bingung na ge puguh gitu ayo lengoh kan mikirna beda lengoh mah mata lengoh mah tong mikir jauh-jauh teuing lah lengoh mah gitu masih jadi dosa lengoh kan ngebayang-bayang awewe tengah peuting teh geura naon ngeliat hasilna ge eueuh mah cak-cak luhureun jadi mata kudu diusap teh nya sirah kalau buat pikiran anu ngajadikeun maksiat anu jadikeun goreng gitu nah jelas sapalina ulama nyarioskeun nu mana tempat-tempat wudu eta tempat-tempatna maksiat jalan-jalan maksiat teh tidinya ayana maksiat hate pasti pikiran heula dina pikiran heula ngahulang pas keur ngadaweuh
ningali awewe pan hulong ngolotot ongko gitu anon dosa itu iya wah nepi ka wah apa saya teh mah usaha itu ya nepi ka di non di neangan nomor leungeun pipiluan jadi dosa deui neangan nomor itu ya wah tek banget itu leungeun loba dosa leungeun ge batur teu naon diheureyan geura jadi lamun kana batur teh apaleun nomor urang urang gawean cenah aya we diheureyan dosa itu teh lantaran batur keur nikmat kurang diganggu jadi kanikmatan teh kagak kaguk tangke dia herat kanikmatan orang dicopot ku eta jelema itu lamun orang ngaganggu karena kanikmatan batur maka kanikmatan orang bakal dicopot kumaha ke dia herat teh amal hade orang dicopot ke beak amal hade orang teh dosa itu pindah ka urang itu mata tos sok ngaganggu karena kanikmatan batur ya bener orang heureyan wah geuh bener gitu made ngabuli teh ulah itulah teh batur keur nikmat keur geunah keur jongjon diganggu ku urang di WA genta apaleun ieu nomor ieu dan nomor misterius gitu nya atuh gegeleneng henteu we dibebeutkeun HP-na itu ramu atuh dosa teh dosa eta matak dikumbahna teh nyaan da loba dosana ngumbah pagsilu gitu nya kumbah leungeun teh loba dosa leungeun teh gitu. Tanpa disadari naon we leungeun teh gitu. Eta geura teh heula teh anu geus waas mah anu apel lah ting amat teh naon pemuda dia teh lemur teh mawa motor sedang motorna teh diteuy hayaman eta atuh pada leungeun dosa teh eta meureunnan ting amok ting naon main hayang awewe eta teu wani pake anu apel motorna teh setangna teh dibalur ku ieu ku teh hayam untung teh eta ku teh hayam lah ya bahaya mah baheula mah apa teh baheula mah hareupeun mah teh golodog kan teh anu apel di jero aku kana tuh pas turun tengah jero aleut hah da tece rek kena imah panggung sakaya golodog gitu ya tangga gitu aya kai eta ngaganggu karena kanikmatan batur kanikmatan urang bakal diganggu mati rasanya mati kalau loba dosa tah ku abdas teh dosa-dosa urang teh maruragan marulu nanti katingali we mun katingali masih gulutuk juga tanya dina perkawis niat nah yen niatnya kudu kenyaan komo tadi dina masalah sholat Jumaah nya ade tadi dina sholat Jumaah mah niatnya nu wajib hadirina hade teh 4 perkara kahiji ngamaksud kana sholat kadua ngaran parduna katilu ngaran sholat Jumaahna kaopat makmumna dina hade teh kudu dihadirkeun kalimat makmuman teh mun imam kalimat imaman teh kudu dihadirkeun lamun salat Jumaah bahasa makmuman kalimat makmuman teu dihadirkeun dina niat maka Jumaahna hancur sarua ejeung salat Jumaah teu bari berjamaah da teu niatan berjamaah pan kumaha lamun imam kumaha cenah lamun ieu mah si makmum aya ngahadirkeun berjamaah ngahadirkeun ngamakmum sedangkan imam teu inget jadi imam jadi hadirkan jadi imam kumaha bangkar itu mata kula asal-asalan oge kudu nyaan kita urang minimal urang lah tong maka mikir-mikir imam urang mah jadi makmum we inget teh eta teh karena pegangan seminggu sekali oh biasanya pas prak-prakan teh Allahu Akbar disadokeun yang salat biasa we niatna ulah biasa kan sababna sabab sholat Jumaah kudu bari berjamaah maka nganiatan ge wajib berjamaah dina berjamaah teh pan kieu upami ningal tina Imam Ahmad Imam Maliki berjamaah teh sholat teh wajib berjamaah teh wajib ras ayeuna Imam Syafi'i fardu kifayah terus Abu Hanifah sunat muakkad maka dirembukan para ulama dinya wajib berjamaah diterapkan karena sholat
Jumaah. Fardu kifayah diterapkan karena sholat biasa, fardu biasa. Sunat muakkad diterapkan karena sholat-sholat nu sajan seperti Idul Fitri, katanya. Eta jamaah sholat muakkad deh. Karena suami Jumaah itu wajib. Maka kudu dipikirkan. Beres.